Ayo. Naon ieu teh? Naon maneh? Naon maksudna? Sia naon euy? Lagi diadu lah. Ayo. Ayo dulu sia diadu. Geus, eh siang gua. Naon Geus, sia? eh sia, eh. Eh, mana nih geus, geus. Ayo urang Barali lah. Barali jarang Si Umi. Urang kadua. Bejakeun ka si Umi. Laki cuk urang oge. Tenang. Ah, urang lah. Kalau mana bisa main-main, urang mah teu bisa kitu mah bae. Karena urang pasti beunang jika mana eleh. Oh, kan teu buru tinggalikeun. Ngaran si ieu teh saha sih, urang mah teu waudah. Oh, Saha? Saya eta teh saha? Keburu main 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 main. Salah eta tunah heula di dieu. Ah, wah bisa maneh mah geus we. Urang. Oh. Oh. Kalau itu enak jadi Buka atuh sendalna aya kulit nu kieu teh. Tah urang mah rek kieu. Eta bae nincak mah. Iya, oh tak bisa. Balikan atuh ieu jago. Oh gitu. Karar itu dah jelema kota mah. Ih, gitu deh. Tong. Bendungannya banyak ieu teh da. Itu na we lebay. Oh, kunaon atuh bisa sampai labuh gitu? Nah, katengkas teh aja ah. Mun dihaja mah ditenggel urang ya. Maneh mah jadi. Hei, aku barudak. Nah, cicing heula teh masalah. Tong hayang pipiluan wae. Deui kumaha tuh ieu teh? Teuing ah Tampura atuh. Ceurik situ aja balik. Main tampura atuh. Tuh ningal si Usrona mau lanceuk. Ih. Ih. Bari ceurik ah. Ah, umi aing eueuh, aing mau si ieu tah, lanceuk aing. Eh naon ieu teh ngajar ilan di urang. Lain kitu teh. Teka aja katengkas tadi teh. Ah, mah teu ngomong. Eh, sabar heula atuh, Sro. Sabar. Teh, usul teh keur neungeul si ieu. Ah, usul teh lompat di bengkang ku si ieu teh tah. Eh, Aja heula. Deui. Maneh maneh. Geus, geus. Geus atuh, geus geus aya nama atuh silih hampura atuh. Hampura urang hampura urang sok hampura urang hampura sok hayang seuri ai budak leutik karelu teh sok hayang seuri. Urang hampura tah hampura aing. Tos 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 atuh hampura atuh. Usra teh Usra teh umur teh tos 15 tahun. Sabar, sabar. Kelakuan kieu keneh ngewa atuh dikieukeun teh nya si kasep heueuh. Urang, urang. Eh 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 eh. Geus geus we, geus we nama balik we. Balik we, balik ah. Atuh. Sok teh oge. Balik tong nang gara-gara wae buru geura balik ya. Buru aja balik. Eh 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 eh. Kok sasatuan we gareulut. Ieu teh naon ieu teh naon? Ieu naon? Si Umi teh keur eueuh di imah. Bae aing mah. Baik. Tong kitu jadi jelema teh. Ih, dah dah urang beli nih. Ayo, teh. Tungguan si Umi balik. Keur neangan ubi jang di imah jang dahar. Oh, Gi. Cicing, cicing. Geus mana cicing atuh cicing aja dong. Nya mana sih? Cicing. Abangnya. Ulin jeung teh anak. Hah? Iya, ulin. Heula tuh. Nah, sok sangarna. Emput, urangan mah. Saha maneh? Bisa we. Ih, sia mah gilanya. Emput. Oh, sama endem. Geus atuh sia mah ieu dendam deui ka urang. Biasa we. Pan urang mah geus babaturan. Nya. Ya urang ulin deui ya, hayu. Ieu urinna ka mana? Jalannya urang main. Eh, mapak jalan satapa. Hayu urang ka sana ya. Urang ka sana yuk. Jauh mana? Eta deukeut. Buru ih. Have been I passed the test? When will Sarua jeung batin ulin jeung maranehana. Gejuk balik ke rajangu. Itu popoean geus kaburuan. Buru ke rajangu. Bilanya mentang-mentang boga pembantu. Ya Allah. Itu gitu gitu. Wani. Mana mah pengkhianat. Bisa teu maneh? Sok cobaan coba. Alah, kau tak bisa. Geus teu. Geus atuh dicape atuh. Keren aya mah soalnya dibere es krim. Kumaha soalna nembung garelut deui. Capek. Capek. Urang oh, ibu minta maaf urang teh. Oh, balik urang beli mah di jalan. Mah, iya si Umi ka mana? Si Umi ka mana kan? Dan tadi ge sama ulin di dieu. Anak. Itu saha nu nyamper? Rek naon ka dieu? Rek ngaduruk imah urang lin. Oh, engke teh surungkeun deui, surungkeun deui. Rusak tah teh. Lain-lain. Rek naon? Ada minta hampura. Engke moal surungkeun janji. Bener, bener. Penting-penting we mah urang diduruk. Tuh aku. Wah, mau diduruk ya. Janji. Janjinya. Janji. Ya.